Mampang perak-perakan mudik Idul Fitri 1438 Hijriah, petugas PT KAI Daop 2 Bandung meriksa turngomean jalur lintasan rel kereta api di Kota Cimahi. Ari anu diomean nate nyaeta bantalan rel, nambahan barang kal meriksa angkatan rel, sarta ngukur jalur lintasan. Eta ketak teh disorang sangkan panumpang ngarasa tumanina tur nyinglar kareta ngagecil. Minangka tarekah pikeun nyinglar kareta ngagejlig atawa cilaka nalika prak-prakan mudik lebaran 2018, sajumlahing petugas PT Kereta Api Daop 2 Bandung mariksa turtangomean jalur lintasan rel kereta di palang panto stasiun Cimindi Kota Cimahi. Ari anu diomeanana teh nyaeta bantalan rel, nambahan batu barangkal, mariksa angkatan rel, sarta ngukur anggangna rel sangkan lintasan rel henteu ngiser. Kepala Humas PT KAI Daop 2 Bandung Joni Martinus nembrakeun pikeun mucumuhkeun rasa tumaninah tur taaman nalika mudik lebaran, PT KAI Daop 2 Bandung bakal nambahan petugas anu mariksa jalan pikeun ngabobogan pamariksaan rel kareta. Dina jalur rel ditambah 60 urang anu jaga dina lawang pepentasan anu sumbar di sawatar daerah rawan. Petugas pemeriksa jalan ekstra, artinya ada tambahan ekstra untuk menambah frekuensi pemeriksaan jalan rel ini. Berapa persen? Berapa banyak? Itu sebanyak 60 orang. Yang jadi, tambahan? Ya, jadi pegawai ekstra itu untuk penugas pemeriksa jalan rel ada 60 orang. Kemudian untuk penjaga perlintasan, kita tambah lagi 63 orang. Tisakumna wewengkon di Sakulia Jawa Barat an diliwatan ku kareta saeutikna 47 lalawak rawan katarajang musibah kawah secaah taneuh urug turta kacilakaan lantaran kareta ngagejlig. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.